Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan kita semua diberikan umur yang panjang dan kesehatan dan bisa terus iman kita bertambah kepada Allah Subhanahu wa taala dan mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Insyaallah hari ini saya akan silaturahim ke majelis ilmu, ke para pecinta ilmu di Sumedang. Dan mudah-mudahan ada keberkahan, banyak ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Oke ya, ikuti terus silaturahim ini, insya Allah, dan yakin akan banyak keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hello kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على
Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Wabarakatuh. Alhamdulillah, ini sampai ke tempat Majelis Taklim di Paseh. Ini tempatnya seperti ini, indah ya kelihatannya. Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mata ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa. Kamu tarikan Bu, Saena. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم يا رب بالمصطفى واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah an'ama bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah malikul alam. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Kapaeuneun ibu-ibu pencinta ilmu ka Allah Subhanahu wa taala dimuliakeun. Amin, ibu sih semangat Bu. Makanya karena dibekam ku masker minta kadangu ku abdi ge Bu. Kudu normal ge. Ini mahal ibu. Bu sehat ya Bu? Bu Ustaz sehat? Nah, pakai maskernya. Biasanya nu sehat ibunya masker mah. Beli kan nular penyawat. Ibunya sing semangat tuh. Da abdi yakin ibu teh sarehat keneh. Da katinggal ibunya. Katinggal sehat keneh. Dukanya ari pesak nama duka sehat duka henteu. An katinggal ibunya. Katinggal fisikna sehat. Mudah-mudahan sehat fisikna, sehat pesakna, sehat. Ibunya paseukna. Kudu caroge ibunya. Sing sehat paseukna. Para pecinta ilmu ka Allah Subhanahu wa taala dimuliakeun. Alhamdulillah urang bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala. Puji sareng syukur urang sami-sami panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Shalawat wa salam mugia dilimpah ka Nabi urang sadaya yakni habibana wa nabiyyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tilap ka kulawargana, ka para sahabat-sahabatna, ka para tabi'in-tabi'ina. Mudah-mudahan nepi ka urang selaku umat akhir zaman urang pasti ieu. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sok buka ieu kadangu sawanten. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Nah, kadangu na po ustaznya.
kakaraeun Bu Ustad kadangu biasa nama nyumput. Alhamdulillahirabbil alamin. Urang ulah bosan-bosan ibunya kempal di mahad-mahad ilmu, di majelis ilmu. Urang kedah yakin, abdi kedah yakin, ibu-ibu kedah yakin, atanapi orang dia kedah yakin. Upami urang sadayana sering istiqomah, ikhlas, ruang riung di majelis ilmu, insyaallah ibu sadayana urang bakal kenging ridho keberkahan ti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sareng abdi yakin ibu sadayana termasuk abdi, termasuk orang dia, termasuk orang Sumedang. Sadayana hoyong naon kenging kabarokan ti Allah Subhanahu wa taala. Abu intina ibu sadayana pami urang sadayana hoyong kenging kabarokan ti Allah Subhanahu wa taala, urang kedah ngalaksanakeun perintah ti Allah Subhanahu wa taala sareng nebi segala larangan ti Allah Subhanahu wa taala. Ta ibunya gampil kedah takwa ibunya, iman takwa ka Allah Subhanahu wa taala. Mangga ibu supaya ibu semangat da katingana rada loyo ibu duka ieu ku aya ieu wabah ibunya duka calon tacan sumping wae, calon matu can sumping, calon ibu can sumping, si bapak lockdown wae ibunya. Lockdown teh ibunya da aya positif aya negatifna, aya untungna aya buntungna. Laras teh Bu, laras. Ibu abdi kamu ku abdi. Lockdown teh aya positifna, aya untungna, aya negatifna. Ibu naon lockdown untungna? Aya ibu syukur bahkan untungna ibu tama teh hamur artos serbu hajawanya serbu ustad mah. Nah, aku seueur ibu abi ninggal ibu ka tiap-tiap tempat terutama gaduh caroge gaduh istri. Lockdown teh aya untungna, seueur untungna. Ibu diantawisna lockdown untung nomor kahiji seueur istri-istri anu ngadeg nu hamil ibu. Da lockdown mah di bumi wae. Dia keluar sieun Bu ku wabah, bade keluar diulahkeun ku istrina masing-masing di bumi ibu. Wangi di bumi, siang di bumi, sontan di bumi, nyenyeng di bumi. Yakin ibu naon? Kalaman ibu beurnya punya anu baru caroge mah gitu kepungkuran baru caroge si bumi teh yakin ibunya daripada memperlakukan urang naon perkara-perkara anu teh sae anu awon anu negatif lebih baik. Nah urang naon Bu sareng caroge atawa sareng bojo paka naon kenging pahala ti Allah Subhanahu wa taala. Ares teh Bu, aresnya Bu tosah ibunya sadayana seueur garaduh putra ibu tos di nganewer termasuk abdi gitunya. Alhamdulillah ibunya sadayana umat Islam aya untungna aya buntungna aya buntungna atapi naon negatifna naon nu tadina caroge ibu sadayana nu tadina abdi atapi orang dia penghasilan teh seueur ibunya misalnya sabulan teh misalnya 100 juta nah ngalamun ibunya urang kapok 100 juta tapi naon ibunya lamun urang sadayana naon biasana usaha wae caroge ibu teh atapi abdi aya di bumi wae yakin bakal berkurang pemasukan urang sadayana ataupun eta rugina. Tapi abi yakin lamun urang dijumlahkeun Bu ku aya ieu wabah teh seueur untungna daripada rugina ibunya. Nah bu naon buntungna seueur Bu misalnya ke ibu biasana tadi ke Allah dikir ka Allah. Ibu nu biasana tara emut ka Allah jadi emut ka Allah. Ibu nu tadina misalnya tara nu malas ngeulancar oge jadi henteu malas ngeulancar oge terus abdi. Nu tadina abdi ibunya naon malas di bumi beberes di bumi. Abi nu tadina Bu malas naon misalna masak jadi masak mamargina daripada Bu ulang-ulang tanpa aya pahala ti Allah Subhanahu wa taala lebih baik orang melakukan aktivitas di bumi anu nyababkeun naon Bu hiji ngabantos bojo hiji ngabantos caroge karituna meunang pahala keuntungan ti Allah Subhanahu wa taala. Aya untungna seueur ibu lamun dibandingkan sareng naon sang rugina mah. Hayu Bu naon urang bae ieu wabah teh urang bersyukur ke Allah Subhanahu wa taala ibu. Yakin setiap aya wabah aya ujian ke Allah Subhanahu wa taala maka naon Bu maka hikmahna kangge urang sadayana termasuk umat Islam saalam dunya termasuk orang Sumedang ieu. Mangga Bu meh ibu semangat ibu katinggalan loyo kene
Di orang nyanak pulpen teu nyaranak, duka kumaha teh duka hilang, duka naon. Nyanak HP komo teu bisa ibunya HP mah gitu. Yang ngomong nage. Nah, nan Bu urang meh semangat mangga Bu urang nanda, urang naon, urang salawat heula, urang salawat ieu hadirkeun Bu Nabi urang sadayana, hadirkeun Bu naon Kanjeng Rasul Muhammad SAW urang sadayana supaya urang sadaya semakin semangat, semakin Bu urang naon istimewakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a sya'ni wa darajat fataya jiratan ya uhailal judi wal karami ya Rasulullah sadayana ya Rabbi asyani wa darajat fataya jiratan alami ya uhailal judi wal karami nahnu jiranum bidal harami haramil ihsani wal hasani فَتَئِدْ فِينَا أَخَا الْوَهَنِ نَعْرِفُ الْبَتَحَاءَ وَتَعْرِفُنَا يَا رَسُولَ اللَّهِ سَلَامٌ عَلَيْكَ يَا رَفِيعَ أتفتي جيرة العالمين يا ويل الجود والكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى kamu tarikan Bu sayana waghfir lana ma mada ya wasi'al karami maulaya salli wa salim daiman abada ala habibika khairi khalqi kullihim ya rabbi bil mustafa waghfir lana ma mada ya wasi'al karami ya rabbi bil mustafa Salatullah salamullah ala taha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Salatullah salamullah ala taha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin
توسلنا بسم الله وبالهدي رسول الله وكل مجاهد لله بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله توسلنا بسم الله وبالهدي رسول الله وكل مجاهد ibu-ibu Allah Subhanahu wa taala dimuliakeun orang judulannya Bu ieu pangaosan teh ieu kempelan teh nyata supaya ibu sadayana teu ngawur bunya mete ka mana-mani anu gaduh samatan Bu hilang lae Bu samatan heula anu gaduh bunya Mas Ali di delete heula ibunya diteu ayakeun heula urang fokus Bu ieu pangaosan teh urang judulan nyaeta Bu judulna teh tentang bab sobar naon cenah Bu tentang sobar. Sobarnya Bu. Ibu Allah Subhanahu wa taala dimuliakeun. Urang ku Allah Subhanahu wa taala, urang ku Kanjeng Rasul dipiawarang kangge sobar. Naon margina ibu sadayana umat Islam saalam dunya termasuk orang sadayana, termasuk umat Islam, termasuk ku abdi, atanapi orang dia kedah sobar munggu Allah Subhanahu wa taala. Maki Bu sobar teh seueur untungna daripada buntungna. Upami ibu sadayana termasuk abdi upami tos kalaksanakeun sobar setiap harina, setiap saahna, setiap waktuna yakin Bu naon Allah bakal masihan ka urang mang pirang-pirang kauntungan, mang pirang-pirang keistimewaan ti Allah Subhanahu wa taala. Naon cenah Bu? Menang kauntungan ti istiwaan ti Allah Subhanahu wa taala. Kabita teh Bu, kabitanya Bu. Teu aya buntungna Ibu, teu aya rugina, teu aya rugalna. Naon? Pami urang tos sobar salami di alam dunya. Tak diperintahkeun Bu, salami urang hirup di alam dunya di kampung Pase ieu, di Kabupaten Sumedang ieu, ibunya naon? Urang kada naon? Sobar mungguh Allah Subhanahu wa taala. Anu miskin kada sobar, anu beunghar kada sobar. Bunya pamagat kada sobar, laki-laki harus sobar, isi kada sobar, bade murang kali kada sobar, anu sedang kada sobar, aki-aki kada sobar, ibu kada sobar. Sadana umat Islam kada naon salami hirup di dunia di alam dunia kada sobar. Da dunia mah tempat ripuh res teh Bu. Alam dunia di kampung ieu, di Sumedang ieu naon Bu? Tempat ripuh mulai tempat senang-senang. Cik ku ibu lamun teu percanten ibu. Lamun teu percanten taros anu beunghar. Taros anu beunghar, taros anu miskin, taros anu boga ilmu, taros anu teu gaduh ilmu, taros bu sadayana. Yak abdi yakin sadayana salami hirup di alam dunya ripuh ibu. Nu gaduh ilmu ripuh, anu beunghar ripuh, anu miskin ban komo ibunya gitu. Mungkin belum ripuh sih ana. Nah, makanya Bu, alam dunya tenang Bu tempat ripuh. Timbul Bu satu pertanyaan. Di mana sana tempat anu senang? Di mana tempat anu bakal naon meunang keistimewaan ti Allah Subhanahu wa taala? Tempat anu paling bakal naon? Tempat anu bakal senang-senang dihadiahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sanes alam dunya, sanes alam kubur, tapi naon Bu? Alam akhirat kenging surga ti Allah Subhanahu wa taala. Tah eta ibu tempat senang-senang Bu, alam akhirat naon kenging surga ti Allah Subhanahu wa taala. Alam akhirat teu meunang surga tapi meunang neraka. A'udzubillahi min dzalik. Eta naon ibu? Lain tempat senang kangge urang sadayana. Abi yakin sadayana umat Islam termasuk orang sadayana, termasuk abdi ibunya tenapi naon umat Islam di kampung ieu salagi aya imanna ka Allah Subhanahu wa taala, meskipun imanna alit saageng siki wijen siki sawi, lamun di manahna aya iman ka Allah, takwa ka Allah, bakal naon kaituna yakin naon bakal kenging surga ti Allah Subhanahu wa taala. Komo lamun naon ibu anu imanna kanal, takwana kanal, ibadahna kanal, komo naon Bu?
bakal yakin urang ikhlas karena Allah ketika menghadapi ujian ti Allah bakal naon Bu ngalaksanakeun perintah Allah bakal naon surga Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Intina bukan dah sabar Ibu. Allah Ibu di Al-Qur'an ngadawu kieu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Shadaqallahul azim. Allah berfirman di Al-Qur'an, "Wala nabluwannakum bi syai'im minal khawfi wal ju'i wa naqsin min amwali wal anfusi wath thamarati wa basyiril sabirin." Ibu artinya kieu. Lamun dibasa urangkeun, dibasa urang sumedangkeun atawa dibasa urang pasehkeun. Wala nabluwannakum jeung yakti bakal tumiba karanjeun kabeh bisain kana hiji perkara mahopi tinu kasieun miwalju'i jeung lapar wa naqsim sareng kakurangan mi amwali tinu harta wal anfusi sareng diri-dirina wa thamarati sareng buah-buahan wa basiris sabirin jeung bakal ngabungahkeun eta naon sifat sabar. Ibu sadayana kieu. Jadi sadayana umat Islam termasuk orang sadayana sarami hidup di alam dunia di dunia ieu anu pana moal langgeng salami-lamina bakal ruksak Ibu da makhluk teh nya seperti urang bakal teu aya bakal ruksak bakal urang selaku umat Islam anu ngangken iman ka Allah takwa ka Allah Subhanahu wa taala api yakin salami urang hidup di alam dunia bakal nambur sareng Allah wala nabluwannakum bisyai'in minal khawfi. Urang bakal tumiba ka urang bakal diuji ku Allah Subhanahu wa taala wal minal khawfi. Tinu rasa sieun. Macana Bu? Tinu rasa sieun. Sieun takut. Takut tinu naon Bu? Sieun tina naon? Sieun tinu sagala rupa ibunya. Sieun caroge direbut batur. Sieun Ibu. Sieun calon direbut batur, sieun dunya teu aya, sieun miskin teh, sieun dagang teu payu, sieun putra kabur, sieun Ibu, sieun ibadah diterima ku Allah Subhanahu wa taala, sieun pengajian bangkrut, sieun masjid bangkrut, sieun usaha bangkrut, sieun Ibu naon sali alam dunya. Rasta Bu, kalamun punya ku abdi kieu, sieun kenapa bojo teu kanapkahan, sieun putra teu kadidik, sieun putra sieun teu namahan duit, sana ibunya putra, sueur ka sieun Ibu. Ibu sieun sami ibunya sueur ka sieun. Sieun putra teu sukses, sieun putra teu jadi anu, sieun kuliahan teu lulus, sieun masantena teu berhasil, sieun teu soleh, sieun teu soleha. Yakin ibunya di mana urang sadayana, dina emutan urang sadayana, salami urang hirup di alam dunya bakal naon Bu? Bakal diuji ku Allah tumiba kange urang sadayana Bu minal khaufi dirasa kasieun. Harus teh Bu? Harusnya Bu. Eta wajar ibunya. Da Allah bakal nguji ka urang sadayana. Lamun urang hoyong meunang keistimewaan ti Allah Subhanahu wa taala Ibu, urang hoyong kenging naon? Keajaiban ti Allah Subhanahu wa taala, meunang hadiah ti Allah Subhanahu wa taala, urang sing naon Bu? Sing meunang diuji ku Allah Subhanahu wa taala. Tinu rasa kasieun sami ujian ti Allah Subhanahu wa taala. Eta kahiji. Naon cenah Bu? Sieun. Nu kadua Ibu, wal ju'i. Naon cenah Bu? Naon Bu hartina Bu? Doing duka teu apa wal ju'i wau alif lam jim wau sareng ain hartosna ibuna waju nya teh rasa lapar ini ngaran berarti ulah si lapar rasa lapar. Ibu pernah lapar teh Bu? Pernah Bu, iraha bulan Ramadan paliganya bulan biasa mah 11 bulan mah wah segala dimasukkeun ibunya segala dimasukkeun timiti gugah kula sampai kanan Bu pulang deui
tapi salami urang karasa lapar nama ketika naon pas saum di bulan Ramadan. Salami sabaraha hari Bu? Rupi-rupi ibunya 28 aja 30 aja da sabaraha teh rupi-rupinya Bu. Aya anu kurang anu pas teh ya. Tah Bu urang ketika ku Allah urang diuji ku lapar Bu. Ku haus, ku lapar hoyong naon teh hoyong lapar ilmu, lapar tina tuangan, lapar sagarupi punya naon urang naon yakin bakal karnapan ku urang sadayana. Tah Bu eta sifat lapar teh naon Bu? Lamun urang teras dihadapi karena Allah Subhanahu wa taala, ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala, Ramadan lapar ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Ibu sana lapar ketika naon Bu hoyong tuang, hoyong ngaleueut ibunya dina naon? Lihat sasi Ramadan naon urang ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala, sabar karena Allah Subhanahu wa taala, abi yakin Bu bakal meunang keistimewaan ti Allah Subhanahu wa taala. Kita kadua, naon cenah Bu kadua teh? Wal ju'i tidak sifat lapar. Ibu anu katilu wa naqsim min amwali wal anfusi. Ibu anu katilu saur Allah di Al-Qur'an wa naqsim minal amwali wal anfusi. Naon Bu? Bakal merasa kekurangan tinu harta. Ibu katos teh Bu kekurangan harta Bu. Kekurangan bae ibunya. Taros ibu anu beunghar, nah kakirang jeung hirang ibu teh. Abdi katos sering bahkan Bu sami gitu. Naros kanu pangbeunharna di misal di Garut ibu. Cek batur Bu ieu jalmi teh pangbeunharna di Kabupaten Garut. Sakecamatan eta jawabannya. Taros ku abdi pangbeunharna hartana beunghar, mobilna syukur, mobil syukur, bumi syukur. Taros ku abdi tetap ibu naon merasa kurang keneh usaha wae berarti naon selama kurang itu dalam dunia moal naon anu cukup ibu kanu loba ilmu abi naros ibu tetap naon merasa kurang ibu anu gaduh ilmu kurang wae gaduh harta kurang wae ibunya anu gaduh naon pusana anu gaduh wibawa pangkat tak kurang ibu naon salam urang hirup di alam dunia tapi naon Bu di dia yakin naon Bu mina amwali tina harta Bu di dia hartana kurang wae mata kayu Bu di mana urang merasa kekurangan tinu harta benda urang sadayana tinu materi urang sadayana di diku kasabaran munggu Allah Subhanahu wa taala insyaallah ibu lamun urang sana sarpa kekurangan tinu harta urang sadayana abi yakin ibu nebu lamun urang sadayana eta kekurangan teh sami sigata ibu ikhlas kana Allah Subhanahu wa taala urang karena ibadah ti Allah Subhanahu wa taala Bu bakal naon meunang keuntungan ti Allah Subhanahu wa taala. Nu kaopat Bu was samaroti wa masysobin. Was samaroti Bu merasa kekurangan buah-buahan atapi makanan sami ibunya. Cik urang sering punya kealaman ibunya naon urang sok sering dina tuangan kekurangan naon Bu atapi dina leueuteun sering ibunya makanan urang bisa nasi hiji waktos merasa kekirangan tinu buah-buahan tinu makanan tetapi tinu makanan anu aya tinu diri urang sadayana makan hayu urang sami-sami segala perkara urang naon iringi urang kusobar kana Allah Subhanahu wa taala insyaallah wa basyiris sabirin eta sabar teh naon bakal ngabungahkeun kangem halu Allah Subhanahu wa taala termasuk urang sadayana. Allah ibu di Al-Qur'an ngadawri kieu deui a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala man sabara a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasta'inu bis-sabri was-salat. Innallaha ma'as sabirin. Allah ibu di nusanesna ngaduh kieu wasta'inu bis-sabri was-salat. Innallaha ma'as sabirin. Wasta'inu naon Bu kudu minta tulung ajan kabeh ka Allah Subhanahu wa taala bisabri kalawan sabar was sholati sareng salat. Innallaha ma'as sabirin. Allah bakal ngarengan sareng jalma-jalma anu sabar. Di dua ibu patokan urang hirup di alam dunya urang kudu minta tulung ka Allah Subhanahu wa taala hiji naon Bu urang teh kedah sabar anu kadua kedah salat. Lamun jamit sobar ibu sobar teras tapi teu salat mah meunang keuntungan ti Allah Subhanahu wa taala. Ibu atapi kieu jalmi teh ibu naon salat ibu teras salat tapi naon henteu sobar
sami naon moal menang keuntungan ti Allah Subhanahu wa taala. Jami sobar wae teu salat bakal rugi. Jami sana sabah salat teu sobar tapi naon bakal rugi. Moal menang keuntungan ti Allah Subhanahu wa taala. Berarti urang salami hirup urang di alam dunya, di kampung ieu, di kota Sumedang ieu, hiji kedah naon sobar, kedua kedah salat. Insya Allah perkara ieu bakal naon nulungan ka urang sadayana, Bu. Sok aya punya urang misalna getol salat tapi teu sobar, ibu aya pernah geus sering. Urang misalna getol salat tapi teu sobar, pincang ibu. Tapi jami teu sobar. Dibere penyawat ku Allah sobar, dibere penyakit corona ku Allah sobar, dibere teu payu wae sobar ibu. Teu payu wae ieu teh geus teu aya mun 20 tahun itu akan ku carogen teu payu wae. Sobar, ibu teh jeung sobar tara sobar. Teu ngarasulan teu aral ibunya, teu sirik kanu misalna pajeng wae. Tapi naon Bu, teu salat anu 5 waktos rugi eta jalma. Mau menang keuntungan ti Allah Subhanahu wa taala. Salat Bu naon terus kaduk-duk ibunya, tahajudna getol, duhana getol, atrapi salat qobla ba'dana getol, tapi naon teu sobar. Diberi ujian ku Allah ibu sana buduk ibu. Arah ka Allah, arah ka jelema. Teu sobar. Ah saneun Bu, teu untung Bu. Maka hayu dua perkara, wassolati as-sabru wassolati. Bis-sabri wassolati. Nah, bakal sobar sareng salat ieu dua perkara, ieu dua poin bakal naon nguntungkeun kami urang sadayana. Bakal menang untungna seueur Bu naon hiji menang hadiah ti Allah, menang pahala ti Allah, menang keberkahan ti Allah, menang ridho ti Gusti Allah, dikapares ku Allah Subhanahu wa taala. Kadituna naon Bu? Yakin lamun urang sadayana, lamun urang Islam salam tuja atau sobar sareng salat, sobar ketika menghadapi ujian ti Allah Subhanahu wa taala, salat ketika diperintah ku Allah Subhanahu wa taala, bakal naon menang surga ti Allah Subhanahu wa taala. As-sabru kasabri fi madaqatihi al-masali. Sobar teh pahit ibunya. Alabatan ampadu daripada pahitna, tapi akibat sobar bakal amis. Amisna alabatan madu. Intina ge ibu, lamun urang sobar teh hese, pahit ibu, sulit ibunya. Ketika ngucap sobar gampang, tapi ketika melaksanakan susah ibunya, sulit. Sobar di pengajian, alhamdulillah ibunya ibu tersalobar gitu. Nabi rada nyantai ibunya, rada tenang ulah lamian. Rek kamari sakedawi bahasa damar, enak padi gentosan ibunya bias ibunya. Badai nyamunyar mangga ibu. Badai daplok mangga ibu, ada teh isin mah gitu. Badai salik mangga, badai emop mangga, badai sila mangga. Ibunya sedap deui. Ibu kieu. Lamun naon ibu? Lamun urang keur di pangaosan sobar, kedah Bu sobar teu? Kedah ibu. Lamun urang di pangaosan, abdi di pangaosan, ibu di pangaosan, orang di pangaosan, henteu sobar, abdi yakin ibu bakal moal kuat. Namanya sadetik, 2 detik, 1 menit, 2 menit, terus ninggalan jam, terus 3 menit, tos lagunya lumayan di tenaun si ieu teh tos sing sireumeun, seueur sireum, tos on getek ibu curang cireung kana jam teh ayo ieu teh ya. Lamun naon? Lamun urang teu sobar. Tapi lamun ibu teu sobar, ayo teu sobar meskipun lami waktosna, tapi akan terasa sekedap bakal naon menang keuntungan ti Allah Subhanahu wa taala. Jadi taat tetapi sabar tina taat ka Allah Subhanahu wa taala. Di sabar teh berupi ibunya, aya sabar naon tina taat ka Allah Subhanahu wa taala, aya sabar tinu maksiat ibunya, aya sabar tinu ibadah ka Allah Subhanahu wa taala, tetapi taat ka Allah Subhanahu wa taala. Dina taat ka Allah seueur ibu termasuk ieu pengajian teh kedah urang kedah sabar ka Allah Subhanahu wa taala. Lamun teu sabar mah urang bakal naon moal meunang ka amis ti Allah Subhanahu wa taala. Naon ka amisna? Nu tadi teh Bu, hiji bakal naon meunang pahala ti Allah Subhanahu wa taala, nu kadua urang bakal meunang ilmu ti Allah Subhanahu wa taala, nu katilu meunang ridho ti Allah Subhanahu wa taala, nomor kaopat ibu terakhir naon bakal meunang keberkahan ti Allah Subhanahu wa taala. Eta ibu naon akibat sabar. As-sabru kasabri fi madaqatihi salajengna. Sabar ibu insyaallah. Tah iki ibu dia saron me lam urang naon sabar teh naon Bu? Inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum. Kieu Bu, lamun sabar teh ibu sabar teh naon? Sabar teh naon bakal menang ganjaran ti Allah Subhanahu wa taala bi ghairi hisab, kalawan tanpa hisab. Urang jaga ku Allah yakin bakal naon Bu? Dikumpulkeun di padang naon? Padang Arafah, padang mahsyar Bu. Di padang mahsyar Bu, di padang Arafahnya. Di padang mahsyar dikempalkan ku Allah Subhanahu wa taala. Kangen naon Bu?
kangen mempertanggungjawabkan amal orang salagi di mana di alam dunia sadayana dikempalkan. Yakin abi bakal dikempalkan, ibu bakal dikempalkan, orang dia bakal dikempalkan ku Allah Subhanahu wa taala di mana? Di padang mahsyar. Kangen naon, Bu? Bakal ditaros amal ibu di dunia teh seueur awona seueur saena. Berat timbangan teh awal berat kanu sae, berat kanu awon ditinggal, Bu. Tah, Bu. Lamun urang tos naon? Tos sabar di alam dunia, ikhlaskan Allah, diistiqomahkan kan Allah Subhanahu wa taala, maka naon Bu? Bi ghairi hisab. Jalma anu sabar mah bakal diganjar ku Allah Subhanahu wa taala ajrahum bi ghairi hisab. Ganjaran anu ketika dikumpulkan di pada masa bi ghairi hisab. Kalau tanpa hisab, tanpa perhitungan ti Allah Subhanahu wa taala langsung dikamanakeun Bu? Ka surgana Allah Subhanahu wa taala. Lamun naon? Lamun bener sabarna ketika hidup di alam dunia, benar ikhlasna karena Allah Subhanahu wa taala, benar istiqomahna karena Allah Subhanahu wa taala, terus Bu insyaallah. Berarti sulit Ibu. Lamun Allah terus memberi ke satu hadiah surga teh Ibu, menurut abdi setara abdi, surga teh hadiah di Gusti Allah anu paling naon? Anu paling pangluhurna Ibu. Nah, Bu bet pangluhurna, bet pang atasna, bet pang istimewaana. Margi Bu surga teh bakal salami lamina tempat senang-senang. Ibu mau capek Ibu. Hayang nu kasep aya nu kasep Bu cenahnya gambaran teh abi hayang nu golis menang berdari loba Ibu. Saurang teh wah sabaraha berdari Ibu. Minumna air susu Ibu. Teh susu murni Ibu. Wah bakal enak Bu saurna Ibu. Lega saurna gambaran teh Ibu na kawasaha kana jami anu sobar ketika di alam, sobar salam salat ketika di alam dunia. Lalu keistimewaan ti Allah Subhanahu wa taala. Nu paling luhur, paling istimewa. Ngamargina tadi teh punya nama surga teh. Ya Allah. Tempat akhir urang sadayana mudah-mudahan anu ngaraos ieu atapi orang dia abi sami abi yakin sadayana tujuan teh punya hirup di alamnya teh kangen naon? Kang akhirat kada menang surga. Keng ridho ti Allah Subhanahu wa taala. Nah ibunya naon? Maka tanpa hisab Ibu. Urang misalnya gaduh dosa tapi terus jadi sobar, salat. Insyaallah urang naon ketika langsung dikumpulkan di padang mahsyar, tempat perkumpulan manusia termasuk urang sadayana abdi setelah abdi mah sadayana umat Islamnya Bu, dikumpulkan di padang mahsyar tanpa moal dihisab, moal dihitung langsung kasur kage saha? Kami ibu-ibu, kami abdi, kami orang dia, kami Islam anu melaksanakan sobar sareng salat karena didasari ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala, didasari ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala sareng istiqomah muga Allah Subhanahu wa taala. Hese ibunya Allah memberikan satu keistimewaan surga teh pasti cek abdi mah bakal naon Ibu ketika eta si ieu sobar teh bakal sesah ibunya. Hadiah anu ageng ke Ibu logikana. Suatu hadiah anu ageng, anu istimewa, berarti naon Bu? Ketika orang menjalani eta hayang gaduh hadiah teh bakal sesah, harus teh Bu. Harusnya Bu. Moal gampil Bu. Gampil di cara tapi gampil dilaksanakeun kalamun ku abdi Ibu. Tapi teh hayang sabar Ibu. Hayang belajar sabar di majelis taklim, hayang belajar sabar menghadapi bojo rewel wae misalna. Hayang belajar sabar menghadapi misalnya Bu ngajar di sekolah tapi menghadapi ibu-ibu anu pohoan wae sabar Ibu. Eta kada sabar wajahnya. Itu yang sabar kali pertemuan teh 5 bulan. Ah eta teh anggar wae tes teh. Misalnya hilap deui. Kada naon Bu? Kada sabar. Ibu sami ibunya naon? Kada sabar menghadapi misalnya abi telat wae, abi sakedap wae, kadang lami-lami teuing ibunya. Kada sabar sami ibunya. Abi kada sabar menghadapi ibu kada sabar menghadapi abdi, ataupun urang kada sabar menghadapi guru-guru urang sadayana, menghadapi keluarga urang sadayana, termasuk urang menghadapi tetangga urang sadayana. Kada sabar. Jadi ku salat. Tapi jangan Bu, bakal naon tanpa dihisab usaha ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sing yakin ibunya. Nah, berkira yakin Bu, jalma sabar bakal tanpa hisab ya Al-Qur'an Bu. Allah anu ngadawuhna. Sa Allah teh pencipta alam semesta, pencipta urang sadayana, namina Allah pasti mau ngabohong Bu. Bora Gusti Allahnya Bu. Makhluk lagi tara ngabohong, saha namina? Nabi Muhammad tara ngabohong eta makhluk Allah, Habibullah. Komo Gusti Allah mau ngabohong benar Bu dia. Wa qala ta'ala innama yuwaffas sabiruna
ajrahum bighairi hisab. Cek Allah ibu saur Allah. Lain cek punya saur Allah di Al-Qur'an. Ajrahum bighairi hisabin hisab. Tanpa hisab. Bukan minta teh Bu. Kami tahu. Tapi hese. Sabunya sama ya begitu hese. Apal Al-Qur'an, apal apa misalnya dalil hadisna, tapi akar punya. Berarti iman kurang masih kena kurang. Kadang kernaik, Nabi kernaik nih mana? Betah di dia ibu. Betah kernaik gimana ya sobar ya. Ibu mah dukanya kira terang. Sobar salikna berarti hati nama bu teh sobarnya di sana. Karena hati sobar, salik sobar, soca teh sobar ibu nunutan di sana. Ate soca sobar, iya sobar, mana sobar, lama punya teh sobar. Ayo punya itunya. Kalaman ku urang, ku abdi ibu. Kor semangat sobar. Hati mah teh apa bu? Nu paling katingamah mesti dohir urang salat. Nah, tapi mudah-mudahan ibu sadayana, Bu Hajah, Bu Sada, ibu sadaya urang dia punya sing naon setiap saah setiap waktu urang naon sing disobarkeun ku Allah Subhanahu wa taala sareng ditingkatkeun iman urang dia terutama di masalah salat ngarah naon ngarah urang jaga di yaumul kiamah urang di tanpa hisab ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ibu sadayana ya mudah-mudahan urang sadayana termasuk jalmi anu dipikas ke Allah Subhanahu wa taala. Jamin iman mu Allah Subhanahu wa taala. Punya khususna tadi Bu Abdi dina masalah sobat ya punya meskipun teu lami punya teu seueur sok masalah itu cuma 3 ayat Bu teman-temannya 2. Tapi naon urang sadayana kedah naon teras urang belajar teras sobar dan amina jalmi ibunya termasuk abdi jalmi mah teleput tidur lepat sareng kahilap. Lamun urang tos rumaos urang teh seueur jami lepat, seueur jami hilap, berarti naon urang berusaha setiap harina manah urang kada niatkeun sing pancek manah urang sadayana sing yakin Bu manah urang sadayana hayang naon hoyong janten jami anu sobar hayang naon urang ngalaksanakeun salat tiap waktu insyaallah naon ud'uni astajib lakum. Ngadoa atas ka Allah ngalaksanakeun yakin naon Allah bakal ngajabah dua urang sadayana Allah bakal ngagunakeun atau napi bakal ngajabah diri urang sadayana bakal naon janten jami-jami anu sobar sareng salat muga Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ibu kartos teh upami kartos berarti atos ibunya ngaosna naon deui ibu teh kartos manda kalieur-lieur capek-capek lamun tacan ka hartos berarti nya minggu payung deui buat ibunya. Mudah-mudahan terus ka urang sadayana alhamdulillah mengatos upami ngaos alhamdulillah bersyukur ke Allah Subhanahu wa taala mun teu acan berarti urang taskeun deui masalah sobat atau sanesna dina engke pas jadwal abdi nya insyaallah taskeun deui. Makana urang sami-sami lamun urang sae nama ibunya sae nama lamun kieu abdi ninggal di majelis anu sanes jadi aya mudakarah Bu terang mudakarah lain ngopi Bu mudakarah teh ngopi anes ibu Bu mudakarah teh aya sesi tanya jawab gitu ibunya. Tanya jawab atau ngaos tanya jawab. Terus ngaos teh teu ngaos teu ngartos. Dan imah Bu terus ngaos teh langsung balubar sana. Nah, besana da teh sebut teh sadayana jalmi ibunya naon? Teh sadayana jalmi anu otakna cepet ibunya menangkapnya. Termasuk urang abdi ibunya Bu. Telmi gapo telat mikir gancang poho saya keur telat mikir pas masuk poho deui gancang keluar imah urang sadayana nya urang kada naon kada aya pertarosan insyaallah lamun tiasa insyaallah ka dibalar cenah ku Pak Hajinya Pak Ustad punya anu lepatna urang saling insyaallah bakal moal tunuh ibu anu tunuh ge moal tunuh Bu soalna persiapan pokoknya satu orang misalnya dicek ya kedah saurang teh satu pertanyaan wah bakal moal tunuh Bu teh ngan amal teh segana aja orang hiji teh sami capekna gitu ya gitu sami capekna abi capek ibu capek naon membikin soal nah terus mah capek ibunya susah teh bikin soal teh ibu nah makanya urang naon aya hasilna misalnya urang ya aya gaduh masalah naon ya mun teu ngartos harus ka guru urang sadayana anu tiasa ibunya insyaallah bakal naon bakal ilmu teh bakal semakin teras. Lamun anger lok cai ibunya molohok cai gitu. Anu ya Allah bakal naon bakal anger ibu. Mau puluh-puluh tahun urang ngaos bakal naon. Ka poho deui ibunya poho deui. Keur mah punya urang teh kieu saga abdi gitu nya pohoan gitu. Hilapan urang kada kreatif ibunya naon. Tadi ge mun ayat buku tulis pulpen ya aya HP di ngajak gitu bisi hilap ibu bisi hilap. Dan naon al insanu makhluk Tuhan manusia jauh tempat
Hilap sareng pohon. Hilap sareng pohon ibu. Tanya namanya ibu teh ibu ngawur ibunya yang sangguy sebenarnya ibu aduh apa ketinggal sangguy ngawur hilap sareng salah ibu sareng pohon ketinggal yang ngawur yang lamit teuing ya si ibu. Mengabu urang atua ka Allah Subhanahu wa taala margi ibu-ibu atos katingal ibunya dari mah karunya geusieuna jadi tadi ikhlas teh ikhlas ibu lamit teuing mah aya ibu teh asal ikhlas ngaos bakal lamit teh teh ikhlas lebar bakal hilang para urang sadayana ibunya. Maka urang atua ka Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. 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 Ya Allah, Ya Fattahu, Ya Rajaku, Ya Ghaniyu, Ya Jabbaru, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rahman, Ya Rahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, farrij 'alal muslimin. Sarang Bu. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, farrij 'alal muslimin. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, farrij 'alal muslimin. Allahumma ighfirli dhunubi wal walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma rzuqna rizqan wasi'an bi ghairi ta'abin wala nasabin wala masyaqatin innaka ala kulli syai'in qadir. Bismillah wa billah minallah ilallah alallah wa fillah. Ya kabiru antal ladzi la tahtadi liwasfi azamatihi. Allahumma hajjal baitikal haram wa ziyarata qabri nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam bihadihi sunnah ajilan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli. Alhamdulillahirabbil alamin. Ibu-ibu nu ka Allah Subhanahu wa taala dimuliakeun, hapunten ibunya bilih lami teuing, hapunten bisa kedap hapunten ibunya. Habis kalpatanana lepatna biji lati abdi resna ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ibu sadayana lautar pangampura kami abdi ibunya urang sering hapunten. Kang ibu sadayana insyaallah alhamdulillah tos sering hapunten
dosa urang dihapunten ku Allah Subhanahu wa taala, urang ka terasot jamin dan bersih muga Allah Subhanahu wa taala. Kadituna lamun jami atas bersih, atas suci bakal menang keuntungan ti Allah Subhanahu wa taala, naon menang surga Allah Subhanahu wa taala. Surga teh tempat jami suci, lain jami kotor ibunya, kalau urang saling hapunten salami hirup di alam dunia. Mudahan cenah dosana dihapunten ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.